Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Afara'aytumul ma'a alladzi tashrabun. Surah Al-Waqiah ayat 78. Puji saudara syukur dan sanjungan kepada Allah Subhanahu wa taala, salawat serta salam kepada sang Nabi dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina ieu kesempatan di malam sekarang biasa kasih dari hanca dengan alasan yang malam mengisna diisi para asatid anu ayat dari 19 termasuk mudah-mudahan urang sadaya yang berwakos dina ieu kesempatan kira-kira saja 30 menit. Mudah-mudahan dia dapat dijawab oleh para sadaya. Ikhwan sadaya, santriwati, ibu dan bapak di majelis para ustaz di Masjid Al-Akbar Muslim Kuliah di Jombang. Dina ieu kesempatan dikawitan hiji ayat surat Al-Waqiah ayat 28. Anu surat nama panginten ikhwatul iman oge aya bahkan anu rajin dipikirkan ya sangat hafal. Aya anu ngadawakeun macana biasana seperti amas teh diapi-api. Sebab memang aya dina sabaraha hiji fadilah ngeunaan surat Al-Waqiah ieu teh eta dijembarkeun urang sadaya dina rezeki. Tetapi dina ieu kesempatan kurang tinggal hiji ayat. Akan mungkin mereka mayuna diteraskeun ku ayat salajengna 38, 38 sampai 70. Ayat 38 dikawitan ku hiji kalimat pertanyaan. Lamun urang salajengna cenah disebutna teh istifham, bentuk kalimat pertanyaan. Seueur Allah ngungkapkeun dina ayat-ayat Al-Qur'an dikawitan ku istifham, ku pertanyaan. Sebab bentuk kalimat pertanyaan itu naon gitunya ngafokuskeun jalmi nu bade diajak ngobrolna. Jadi biasanya mengawali dengan sebuah pertanyaan anu diajak ngobrol teh langsung fokus jeung urang anu bade ngungkapkeun perasaan, ngungkapkeun hiji ide, ngungkapkeun hiji ucapan. Sok dikawitan teh ku pertanyaan heula. Jika urang papagi jeung babaturan kumaha nama? Nah, itu kan sebuah pertanyaan. Tapi pertanyaan dina Al-Qur'an itu aya sabaraha hiji motif alasan eta pertanyaan teh diungkapkeun. Anu paling terkenal mah geuningan Bapak oge sering ngupi padanten di asatid anu sanes aya disebut istifham inkari. Hiji pertanyaan anu sebetulna tidak memerlukan jawaban tapi memerlukan perenungan. Dan hiji waktu ibu, bapak anu tos sepuh nanya ka budak teh perlu dijawab. Aya oge nanya ka budak teh lain perlu dijawab, justru lamun dijawab teh kurang sopan. Tapi memerlukan perenungan atau mungkin dijawab tapi lain dijawab ku kalimat pertanyaan diucapkeun. Jika kieu lamun teh budak kemudian halaman segede kieu pas sore teh lamun teh acan uih jam 9:30 teh cek si bapak teh hari ini tos amang di mana aja. Eta mah bisa dijawab. Tos main bola
tos ngambungkeun lah layangan dijawab ya. Itu pertanyaan yang memang ya dijawabnya sepakat. Tapi lamun tema bapak punten ya. Lamun tema bapak dina kondisi nuju teu nama si ibuna meureun ribut di bumi ari budak teh nu geus darewasa bila kabalikna hese kabalik aya hiji pertanyaan kamana wae kita ni asalami teu kuring kalonggur teh lain dijawab nyaeta si ibu bapak itu abdi di padamelan jawaban begitu teh justru kurang sopan. Tapi jawaban anu pantes anu sapertos kitu mah lain ku jawaban kitu tapi justru mengungkapkeun bentuk permintaan maaf nyaeta hapunten bapak abdi teh teu acan tiasa ngaluangkeun waktos lain nyebutkeun abdi teh sibuk di kantor ieu di kantor hiji deui mobil lamun teh mah bana bitu lain. Nah, aya ini pertanyaan-pertanyaan anu memang teu kudu dijawab secara sakon. Yang kedua yang pertamasan di surat Al-Waqiah ayat ke-68 apa ra'aitumul ma'a alladzi tasrabun. Nah, beneran ari cai mah dari payunan urang sadaya mungkin terus dipasihan cai mah aya. Apa ra'aitumul ma'a alladzi tasrabun nah anjeun teu ningali teu merhatikeun cai anu diinum ku anjeun jawabanana lain merhatikeun nya tapi kita tadi teh cai teh heran. Nah, Allah itu cai nu kirup begitu kan kita jawab. Nah. Jawabannya sanes eta tapi merlukeun perenungan di mana ieu datang teh cai nepikeun ka bisa seperti ieu terus nah ieu cai teh dijieun ku jelema nah datang sorangan atawa prosesna nu seperti kumaha ta eta meureunna anu dituntun ku Al-Qur'an teh. Naon sababna? Sabab cai mah hiji perkara komo ayeuna dina benda anu gampang ayat di mana wae ya benda anu gampang ayat di mana wae tapi kurang butuh pisan ku cai barudak santri kamari dinten Senin atanapi hiji lamun teh mah saum anu leuwih kurang nahan rada capek nahan tina saum teh lain tuanganna tapi tina minumna dari jalmi mah kabutuhkeun cai teh loba sabab 2/3 tina awak teh itu cai bahkan lamun ngitung kana planet bumi nu aya di urang itu 2/3 nu aya di bumi teh nyaeta cai saperti lu nama daratan mangatah eta mah tinggal tabung IPS taos dina awak urang kaseseueuranna cai rek nu bentukna getih anu paling utama getih jeung anu lain-lainna sadayana hampir kebanyakan sadayana cai. Katakan lamun teh jalmi teu mangihan sang 2 poe masih keneh kuat tibatan jalmi teu mangihan cai sapoe. Ti isuk-isuk nepikeun ka sore teu mangihan cai itu moal kuat beda jeung lamun teh teu mangihan sangu da makanan pokona kurang Sunda mah orang Cihampelas masang tebangihan sangu isuk-isuk nepikeun ka sore tapi nu penting cai aya masih kena bisa kuat beda jeung lamun teh tuani. Tah ieu berenang nu kudu diperhatoskeun teh apa ra'aitumul ma'a alladzi tasrabun nah anjeun teu merhatikeun kana cai nu anjeun sok diinum saban poe. Tasrabun teh itu bentuk fi'il mudhari berarti pagawean anu senantiasa istimror berlangsung secara terus-menerus teu bisa eureun-eureunana. Jadi fi'il mudhari mah lamun diungkapkeun dina hadis ataupun dina Quran itu pada melana teh lain saharitaeun, lain pada melana atos, tapi fi'il mudhari mah sekarang dan terus berlangsung sampai masa yang akan datang. Sebab tadi teh nu kangaranan cai mah urang butuh teh lain poe kamari unggul, tapi kamari ayeuna jeung engke waktu nu bakal datang urang tetep butuh kana cai. Nah ibu jeung bapak anu kuring dipihormat, lamun dina Al-Qur'an aya bentuk pertanyaan anu sapertos kitu, di dia seueur santri anu lulusan itu disebat teh nyaeta hiwar hitobi atifi. Naon cenah? Salman? Hiwar
khitobi atifi. Ari hiwar teh obrolan. Yang ngobrol mah kan pasti nanya jangan jawab hiwar. Hiwar bentuk obrolan, bentuk komunikasi, bentuk pertanyaan. Khitobi anu nuntut hiji jawaban. Atifi tapi jawaban teh menyentuh kana hate nuntut perasaan kudu ngajawab kana ieu pertanyaan. Jadi lain jawaban anu sepintas siga sanes pertanyaan tadi. Ya, hari tadi ulin di mana? Di lapangan sepak bola eta mah salewat. Tapi beda deui jeung lamun teh hiji kolot anu keur geuring, istrina si mamatna oge sorangan, mantuan atau ngurus si bapakna tapi barudak teh areureut. Pas datang teh hari hujan ka mana wae, lain dijawab nyaeta abdi teh tos uih damel. Salah ngajawab gitu teh. Tapi jawaban anu paling pantes mah justru dipideulaan bentuk minta maaf hampura nyata bapak punten bapak nyata ieu panjang jawabanna. Nah ieu disebut hiwar khitobi atifi. Al-Qur'an sok ngajak ngobrol ka urang ku pertanyaan. Contohna ieu hiwar khitobi atifi, bentuk obrolan anu nuntut hiji jawaban tapi jawaban eta teh kaluar tina perasaan hati yang paling dalam. Anu paling pokokna nyaeta di dieu nu ditaroskeun teh nyaeta ngeunaan cai. Nah, betul ditaroskeun teh ngeunaan cai. Tadi teh cai teh hiji perkara nu gampang komo urang. Tatapina urang teh sok kadang-kadang poho kana hiji perkara nu keur aya anu gampang kateang ku urang. Henteu ngungkapkeun rasa syukur hiji perkara anu urang ayeuna keur dirasakeun. Pas keur eueuh kakara we oh geuningan eta teh penting gitu. So, keur halodo kakara urang ribut butuh kana cai. Gitu kan ya. Atau hal-hal anu lain ketika lamun teh mah nya punten-punten ya nya dina kondisi ayeuna keur pandemi beunang. Aya penyakit yang disebut corona, urang poe ayeuna bisa ngangseuh, bisa ngarasakeun itunya awak dina kondisi janja aya nu pernah mereka keunaan ku virus nu kamari teu bisa ngaraoskeun tuangeun teu bisa ngamuk da saurna teh cenah asa kasiksa cek atos ngobrol jeung atos tah ajar ripuh cenah dibere samal cengeng cing loba nah ada teu karasa lada-lada acan oh berarti nikmatna lada teh eueuh tah harita teh. Ngameuna lamun teh mah daging hayam digoreng teh seunit tah harita mah eueuh. Dituangna oge naon barang tuang anu lambeukna eueuh, anu rasana eueuh, saalus-alusna oge samara nya moal karasaneuna. Nah, pas geus aya deui kakara teh oh ieu nu disebut ngeunah teh, oh ieu nu disebut lada teh, oh ieu nu disebut asin teh. Kakara mah butuh urang teh kana rasa. Nya kitu deui kana cai. Apakah mungkin Allah ngeureungan anu disebut datang cai? Mungkin sebab mungkin aya pertanyaan anu sanes. Kalimatna sapertos kieu lah. Lamun teh mah kami nutup terang datang cai ka anjeun naon nu ka anjeun rek dilakukeun. Jeung naha anjeun bisa bertahan tanpa aya cai gitu. Oke, mudah-mudahan membahas. Terus masalah jeung ibu miwah bapak lamun aya ayat Al-Qur'an anu diungkapkeun ku bentukna pertanyaan itu teh aya dua unsur. Hiji aya disebut tanbih. Nah didinya aya tanbih. Tanbih teh nyaeta hiji peringatan supaya menggugah perasaan sangkan leuwih fokus, sangkan leuwih merhatikeun, sangkan leuwih mentingkeun nu disebut cai teh hiji perkara nu penting sarta moal bisa datang ku sorangan aya nu ngadatangkeunana aya nyintakeunana nyaeta Allah. Sok sanajan nu disebut cai mah itu nu disebut cai mah ayatna di bumi, ayatna di planet bumi ditarik ka luhur lamun teh mah pas rek datangna hujan ayatna awan diturunkeun deui ka bumi. Tapi urang aya hiji perkara anu justru eueuh di bumi ngan ku Allah justru baheula teh dibikeun. Ieu mah disebutna teh benda langit anu datang ka bumi.
Nu disebut besi ibu, besi mah lain hiji benda nu asli penghuni bumi. Besi mah baheula lamun teh menyebutkeun nu disebut planet bumi teh karek diciptakeun, nu disebut besi mah can aya. Ayana besi teh saatos itu meteor-meteor nu aya di luar nabrak ka bumi bari jeung mawa serpihan-serpihan ti beusieun hakarang aya di bumi. Poe ayeuna lamun teh ibu ninggal di dieu aya stand naon di tengah rangka lah. Pokona mah nu dijieuna tina besi ya pokona mah. Ta eta teh besi teh lain penduduk asli bumi asalna teh. Asalna mah ditutup dari planet anu sanes. Ngan baheula ketika hujan meteor datang ke bumi, geuningan dinosaurus nepikeun ka bararea, ta teh batu teh datang ka bumi bari jeung mawa biji besi. Jadi lain asli penduduk bumi besi mah ku Allah dibikeun secara langsung. Poe ayeuna loba jelema nu beunghar ku besi gitu kan. Ieu masjid bisa kuat kieu sabab aya besi jeung baja unsur nu eta. Lamun teh urang teu bersyukur ku perkara nu eta asa kacida. Urang tinggal heula ayat anu sanes anu ngandung unsur tanbih. Urang teh kudu merhatikeun eta perkara teh dibarengan ku perasaan. Dibarengan ku hate nu leuwih jero. Ayat dina surat An-Nur ayat 45, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Dan Allah menciptakan setiap hewan itu semuanya dari air. Jadi sasatoan teh kabehana teh diciptakeun tina cai. Rek sato mana wae, nu mana sok sebutkeun. Rek hayam, rek muni, rek sapi, kabehana teh tina cai. Ngan sok jadi kaheurian geuningannya baheula mah geuningannya. Naon cenah tata rucingan teh? Hah? Nom heula. Hayam heula. Paling ente mah jawabannya tadi teh nom heula hayam heula. Eta nu pangheula disebutkeun naon nom kan nom heula. Hayam heula nom heula, hayam heula dan disebutkeun lagi hayam. Tapi leuweung pertanyaan hayam bikang heula, hayam jalu heula cing sok. Duana ari jalmi Nabi Adam heula Siti Hawa heula atawa duana langsung diciptakeun. Nabi Adam heula. Nah, didinya aya konsep Allah mah wallahu khalaqal didda minal diddi. Allah itu menciptakan kebalikan itu dari kebalikannya. Allah menciptakan Siti Hawa kebalikannya saha ti Nabi Adam. Jadi nyiptakeun istri mah dipamuket gitu. Lamun kahanapna urang tinggal Nabi Adam Siti Hawa diciptakeun tina tulang rusuk kan bahasa tina tulang rusuk Nabi Adam berarti istri diciptakeun tina unsur pamuket. Kahanapna sabab prosesna ngalahirkeun urang tinggal da lamun boga budak awewe itu unsur nu paling dominan di pameget. Lamun boga budak pameget unsur nu dominan di istri. Punten Pak Haji, lamun teh mah gaduh putri anu pangageun teh istrinya. Anu pangageun teh istri, tapi baheula mimitina nu paling dominan Pak Haji gitu. Sebab istri mah ayana ti kromosom pameget. Pameget mah aya kromosom nanti kebetulannya X sareng X itu teh diistrieun. Lamun ti istri mah aya kromosom XY teh X diistrieun, Y dipamegeteun. Jadi lamun teh mah bulilis nu pangageun ngagadukan putra teh pameget, berarti baheula nu paling dominan teh bulilis. Sebab naon budak pinalakian pada datang ke istri. Buktina kumaha? Sok tinggal. Ti Nabi Adam lahir diciptakeun Siti Hawa. Tatapina ti Siti Maryam lahir saha? Nabi Isa.
Jadi kromosom pi budakeun istri mah aya di pamuget, lamun di pamuget aya di istri. Tapi nu paling kuat kromosom mah nya istri 100 nama. Da aya buanana aya X aya Y. Ulah teh ye, aya mah kana sasatoan, aya sasatoan teh diciptakeun teh nyaeta tina cai. Tah di dieu Al-Qur'an nuntut ka urang sadayana, Al-Qur'an mah lain naon gitunya, lain ngajak berpikir unggul. Tapi Al-Qur'an mah ngajak kana perasaan oge. Jadi ngarasa imbang antara mikir jeung ngrasa teh saimbang. Beda lamun teh mah puntennya bilih di dieu aya nu ahli matematika, itu nu diolah teh logika we terus. Ngobrol rasa matara sanes tara mungkin sekedik atau yang masalah rasa. Jadi mata lamun orang-orang IPA tuh OP biasanya teh ada cara ruek jeung lamun teh masaklek. Dulu simkuring ngagaduhan dosen IPA orang-orang IPA. Lamun teh mah asup jam kan ada bang alus eta oge kitu nya. Lamun di jero ada ibarat kuliah ada barang mawacai wae meunang nya cek manehan mantap. Waktu diajar, tong minum, tong barang dahar, geus beres di dieu, akar sok. Gitu ya. Orang teh saklek sebagaimana seperti itu orang-orang IPA. Tah, kalimat kusalajenna maka di surat An-Nur urang ajarkeun Al-Qur'an nuntut ka urang sadayana sangkan ngolah kana rasa. Tadi mah berpikir, nah cenanya sato teh di dieuna tina cai, taroskeun ka guru IPA nah padahal teu tak orang IPA mah berpikir kadinya. Tapi da aya orang teh anu resepna teh kana rasa, aya rasa mah berimajinasi ngagambarkeun mana nu alus, mana nu minaheun ket lamun jadi hobi urang resep kana masalah eta. Paminhum di antara sato teh mayang si ala batnihi aya leumpang ku beuteungna. Naon sato nu leumpang ku beuteungna? Orai digambarkeun leumpang ku beuteungna ngaleor disebutna teh. Bahasana geus beda. Ngaleor diimajinasikeun ku gambar ku gambar otak jeung ku perasaan. Loba jelema nu resep kana orai kana masalah hewan-hewan reptil lain ku galakna tapi ku warnana. Tadi dieu mah nu dituntut ke Al-Qur'an nuntut lain berpikir tapi rasa. Oh alus ya. Orai nu ieu mah warnana kieu, orai nu ieu mah warnana kieu. Lamun anu leumpangna ku beuteung. Wa minhum may yamshi ala rijlaini di antara satu nu baheula diciptakeun tina cai teh aya nu leumpangna kedua suku. Awas lain jelema, moal ka ngobrol ka jelema ieu mah sato. Meskipun nu disebut jelema teh dina bahasa Arab mah hayawanun. Al-insan hayawanun natik. Nu disebut manusia teh hewan. Tapi natikun anu ngomongna teh make akal jeung perasaan. Ulah disarwakeun jeung makhluk beok bisa ngomong, beok mah lain ngomong, disada we aman. Da ngomongna beok mah meunang alatih. Ari jelema mah dilatih tapi dikembangkeun deui obrolanna teh gitu. Lamun beok mah dititah ngomong kasar, atos saya ngatok ngomong teh kitu, tapi jalmi mah simkuring ngomong apa nyarios ka Pak Haji itu, bahasana ge simkuring nyarios ka Pak Haji. Bahasana ge nyarios pilihan kata nu lain. Tapi kabarudak saya ngomong ke budak eta. Padahal salah. Intina mah kitu-kitu keneh tapi pilihan bahasa anu beda. Naon sebabna? Jelema mah ngomongna make akal. Dipilihan mana kasaluhureun, mana kanu wano, mana kasahanapeun. Aya naon tahapan-tahapan bahasa. Wa minhum may yamshi ala arba'. Di antara satu teh aya nu leumpang nanti ku 4 suku. Nyalah kagambar lah 4 suku naon wae. Ta ieu mah nu dituntut teh nyaeta rasa jeung imajinasi karesep. Aya anu lamun teh maresep ingon-ingon anu sukuna 4, nu sukuna 2, nu leumpangna ku beuteung. Eta mah kumaha karesep kana. Ari tadi mah sato eta teh dijieun tina cai. Mikir kemana kabetina cai kumaha prosesna ta eta mah ke kita ngolah ku sacara kailmuan. Al-Qur'an mah boga sifat seperti itu. Di Al-Qur'an disebut mukjizat sabab Al-Qur'an mah menghidupkan otak dan menghidupkan rasa. Terus yang kedua,
ngaduata. Naon sababna Al-Qur'an ngungkapkeun hiji ayat suatu pertanyaan. Sakan ayatna bentuk rasa takajub. Punten seumpeuring lepar tulisna sanes pujian pakai J, takajub. Takajub teh takjub bentuk kekaguman. Bentuk sesuatu anu wah, geuningan cai teh lain hiji hal anu enteng, geuningan aya perkara anu gede anu aya disatukan ieu cai. Naon wae? Nah, ayeuna urang awali ku hiji pertanyaan. Ari bapak ibu urang kalih sadayana cing tataan. Sumber anu biasa ku antum sadayana diinum dileueut naon wae? Nu apa wae? Nu apa? Hiji naon? Air, cai aya, caina cai heula. Terus naon deui? Itu menyalahi kontrak itu tetap. Ya, menyalahi kontrak. Nah, hiji cai besok diinum naon? Cai. Cai kopi nya cai kene, cai kopi mah. Cai air eta kene, tai kotor tai hayam. Tai ini cai kene. Sok atuh. Urang papaya. Sumber cai anu aya dina sumber minuman anu aya dina Al-Qur'an bisa diinum maksudnya. Anu bisa diinum dina Al-Qur'an teh naon wae? Nu urang oge sok diinum ngan tadi saya urang sok poho dinsah nataan wae oge. Ya ngadarang-ngadarang poho cenah susu. Kayak gelas dua, karek dua. Nah, besok ayat samenit deui pertanyaan naon deui? Cai hera, susu, naon deui? Madu, tah aya di dieu teh. Aya lauk. Sok berarti lah, ya cai. Sok kahiji. Dina surat An-Nahl ayat ke-65. Wallahu anzala minas samai ma'an. Dan Allah menurunkan dari langit itu ma'an, air. Ya cai hujan teh nya. Fa ahya bihil ardha ba'da mautiha. Dan Allah menghidupkan al-ardha bumi, tanah ini ba'da mautiha saatos mautna. Sesudah kering kerontang ayeuna menuju halodo di sawah garari kabeh. Lamun teh mah paling sering katinggal mah lamun ninggal ka gunung anu aya di Gantole pasir panjang nya nya. Nuju halodo mah bikin kacoklat. Kapanasan saeutik kaburuan apa-apa kabeh sapasir teh bea. Pas hujan sakali dua kali jauh-jauh deui tah eta. Fa ahya bihil ardha ba'da mautiha. Dihirupkeun deui sageus mautna. Inna fi dzalika laayatan liqaumi yasma'un. Hal seperti itu teh tanda-tanda pikeun jalmi anu yasma'un, merhatikeun. Yasma'un teh sami'a teh mendengar, tapi tantosna aya tuntutan sanes. Tahapan awal dari memperhatikan itu adalah mendengar. Kan ini kan sausa Imam Asy-Syafi'i atau sahnya kun aliman au muta'alliman au muhibban au mustami'an. Kun jadilah aliman, orang yang berilmu. Lamun teu bisa jadi boga jadi jelema nu berilmu, da hese pinter, muta'alliman, jadi murid we. Meskipun seumur-umur jadi murid, keun bae dibere pahala ku diajarna. Lamun teu mah mung jadi murid, mustami'an, ngupingkeun atau ngupingkeun ulah nepikeun ka di papatahan teh init. Nah, au muhibban anu kaopatna lamun mung ngadengikeun non nu paling enteng mah atuh mencintai kana ilmu we mencintai kana ilmu. Ulah nepikeun ka menghinakan kana ilmu. Wala takun khomisatan ulah jadi kaasup jelema kelompok kalimat. Naon? Jelema nu tersep-resep acan kana ilmu, kana ngupingkeun jadi murid umum
jadi jelema nu boga ilmu can bisa pataklik, maka kamu akan celaka. Nah, jadi sumber anu diinum ku urang teh kahiji naon cenah tadi teh? Cai. Anu cai ieu mah datang tina cai hujan. Tah ieu nu ke pembahasanna rada panjang. Ari cai hujan teh keur saha? Dina surat An-Nahl ayat ke-66. Wa inna lakum eta can kadinya. Anu kadua mah dina surat An-Nahl tadi teh surat patang tuh. Anu sok diinum ku urang teh nyaeta susu, cai susu. Di mana datangna eta susu? Dina surat An-Nahl ayat ke-66. Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan. Saestuna pikeun anjeun, didikeun keur anjeun sebagai bentuk anugerah jeung kanikmatan ka anjeun keur anjeun. Fil an'ami dina sasatoan anu aya di samudeureun anjeun. Hewan anu berkaki 4. Al-an'am itu hewan yang berkaki 4. Sabab hewan yang berkaki 4 hampir sadayana menyusui. Aya teh hewan anu berkaki 2 tapi menyusui, pertanyaanna eta. Sing guru IPA. Aya teh hewan anu berkaki 2 tapi menyusui. Daya. Nah, berarti memang al-an'am itu adalah hewan yang berkaki 4. Tina hewan anu berkaki 4 ieu teh nuskikum mimma fi butunihi, kami memberikan minum. Nuski itu nyebor salah satu arti asalnya. Nuskikum, kami memberikan minum dari hewan yang berkaki 4 itu. Fi butunihi, anu keluar tina beuteurna. Naon berarti? Susunya. Ayeuna untung ente teu apa, untung antum sadayana teu apa prosesna keluar susu. Lamun apa? Sok tinggal. Min baini parsin wadamin, susu teh keluar tina celah-celah nu aya dina awak eta sato teh. Min baini parsin, antara kotoran-kotoran. Punten nya. Nah, aku disebut ngenge tapi mah adanya. Nah, apa peses? Nah, bahasa IPA mah peses harus ya. Lamun bahasa Arab mah udolah teh sesa. Tina sesa punten nya sanes ngomong jero. Jadi lamun teh mah dina awak sapi teh di dinya teh aya hiji wadah. Dina wadah eta teh punten aya tai. Aya getih. Tas susu teh, susu sapi eta teh mengalir dina celah-celah anu leutik antara taina jeung susuna. Nyebut ieu tapi beuki. Ya. Sabab naon? Sabab teu apal prosesna, dalam apal prosesna mah ningalikeun. Bener nyebut ieu. Iya nya eta teh. Taina nya ieu teh getih, tong poro mah nyebutkeun taina. Aya susu we, kakecelakaan ku getih lamun teh aya terakeun da cantang tu ente daek minumna. Ieu mah getih bae getih sapi. Tapi ku Allah si cai susu eta teh diteraskeun heula. Wadamin labanan kholison, keluar we susu kholison anu bersih. Awas, kalimatna ge kholison bersih. Ai bersihna labanan teh disifatan ku kholison. Tinggal ayat surat ngeunaan ketauhidan disebut lagi surat Al-Ikhlas, bersih lagi bersih eta. Gitu. Tapi nah cenah gini sok aya rada bau saeutik mah nya. Sapi nak rada gering meureuna. Itunya cara proses nyaringna oge meureuna rada gering sok aya we rada bau-bau wae mah. Atau lamun teh aya sakedik rada beureumat nya meureun. Dan memang ngalir di antara getih. Teraskeun. Wadamin sa'iban lisaribin, susu teh susu anu murni yang mudah ditelan oleh orang yang meminumnya. Disebut mudah teh tadi teh urang
henteu ngarasa yen ieu susu teh pernah cicing antara tai jeung getih. Pas diinum teh henteu mikirkeun hal eta, jeung henteu ngarasa bauna nyahanyir jeung susu eta. Eta disebut gampang hampang diinum nanti teu ngarasa sebel, teu ngarasa geuleuh. Urang pangalengan aya urang pangalengan. Ya, diperes, diinum jadi nyangkeng. Ari nu di dieu maka diperes, diwadahan canak ka bumi ditaharkeun heula karena diinum henteu langsung diinum. Ngarang henteu hanyir cenah di gula beureumah, di kopian. Urang pangalengan mah diperes, siup, uyup. Lamun mikir karena tadi teh susu eta teh datang di mana deui. Tapi bukan seperti segitu gininya. Eta berarti kaduanya anu sok diinum ku urang teh sarua bentukna mah cai, ngan hiji mah cai hujan. Cai hujan ke datara langsung diinum, engke aya prosesna dibahas teuing. Nu kadua mah nyaeta tina susu nu datang tina beuteung sasahoan, al-an'am. Terus bukan tilu, naon tadi teh? Saur salaman kan? Madu. Dari madu diminum dituak. Diminum. Terus ada bentuknya cair. Sok berarti tinggal dina surat An-Nahl ayat ke-38. Wa auha rabbuka dan Tuhanmu mewahyukan. Awas, nerjemahkan sanes mewahyukan. Tapi dan Allah mengilhamkan, Tuhanmu mengilhamkan, memberikan ilmu kasaha ilan nahli kalebah. Namanya bahasa Sunda kalebah kan? Nyeruan. Terus sejenis nyeruan? Iya. So sepakati we nyeruan ya. Berarti awewe unggul atuh. Nyeruan mah awewe unggul ya? Hah? Nyeruan mah awewe unggul, nyanyi ala oke. Dan Allah dan Tuhanmu mewahyukan, dan Tuhanmu mengilhamkan ila nahli kana lebah. Anit tahdiri minal jibali supaya membangun rumah-rumah minal jibali di gunung. Oh, taroskeun kausan dari sok nyanakan madu direncana di mana? Tina tatangkalan anu aya di gunung anu tara kasaba ku jelema. Jarang kasaba ku jelema. Wa minas syajari tina tatangkalan rek di gunung atau aya di sekitar. Wa mimma yarisun jeung tempat-tempat nu dijieun ku jalmi. Memang bumina jalmi lamun teh mah aya lebah cicing didinya, ieu kanang didinya, Allah memang geus ngailhamkeun mere wahyu, mere ilmu, tah bisa di imah jelema oge sok ieun. Jadi tong nyarekan kana lebah, lamun diusir tong diduruk, da teu meunang maehan sasatoan ku cara diduruk. Teu meunang. Aya cenah geuningan anu ngalamadu lain diduruk, sanes diduruk eta mah ku hasepna wungkul. Dipuput. Sanes diduruk eta mah. Cuman ku hasep wungkul cenah ingran. Atawa memang nu dijieun ku jelema teh memang nyieun peternakan, nyieun kebon, dipelakan, kekembangan. Biasana manusia jenis sesuai jeung hasil hayang dihasilkeun tina eta madu. Nyieun we kandangna tadinya. Terus masih kene ayat anu meh salajengna summa kuli pakai kapnya. Terus Allah bilang Allah mere ilmu ka eta lebah teh, "Hei lebah, kuli sok dahar ka anjeun." Cing ieu ka santri ya. Ari kuli fi'il amr eta teh nya. Fi'il amr ya tandanya santri nulis barisan tasdifnya. Kuli makanlah oleh kamu. Makanlah oleh kamu cing eta lebah laki-laki perempuan. Lamun Pak Yusuf nyuara ka Salman, Salman, kul makan
Tapi lamun payu sok nyuara ka sipa, kuli, sipa, kuli, makanlah. Ari ka salman makul, makanlah. Ari ka istri mah kuli, makanlah. Berarti perempuannya lebah ini perempuan. Summa kuli, kemudian makanlah min kulli samarati, dari buah-buahan, pasluki subula rabbika, serta telusurilah jalan-jalan yang Allah telah tunjukkan. Pasluki teh neangan jalan anu memang hese naon gitunya ditincak lamun ku jalmi mah ditelusuri batur. Jadi disebut lebah mah ibu bapak ka tempat mana wae oge anu hese kumaha hese oge itu bisa kapanin jalanna jeung bisa tepi. Jeung lamun kini teh jauh moal dipikeun ka sasab, ibu mungkin sasab ayeuna mah aya Google Map. Lebah mah lamun kini jauh moal nepikeun ka lamun teh balik nepikeun ka nyasab. Naon sababna? Diparentahkeun ku Allah teangan jalan anu hese sekalipun ku kami bakal dibalikeun deui ka tempat anu asalna. Jadi moal aya nya oge dua, nya oge loba, moal aya pahili jeung moal aya nyasab. Pasluki subula rabbika dulalan. Wabah dari dimudahkan dan jalan Tuhanmu dengan yang telah dimudahkan dulalan dengan mudah. Yang rujuk min butuni hasyarun, keluar tina beuteung eta lebah teh minuman. Cing ari lebah kaluarna tina cidukna atanapi tina bujurna. Tuh aya bujur aya ciduk tah. Cing kumaha? Ari madu teh cidukna lebah atawa paparna lebah? Ciduk. Apa? Lain kompona, lain budi buah di dia kan. Tapi ciduk, air liurnya. Ya. Terus guru IPA, topik air liurnya. Hah? Air liurnya. Awas, sanes tina bujurna sanes. Nya oge sok nyentet teh bujurna, tapi nu ngaluarkeun madu mah lain tina bujurna tapi tina ludahna. Mukhtalifun alwanuhu, maduna teh berbeda-beda warnanya tergantung kemang anu di kenyotna. Aya geuningannya madu anu hideung amis tapi semu pahit, aya anu coklat amis, aya anu semu koneng, eta tergantung kemang anu dientreuk anu diseuseup. Anu hideung sababna mau pinus. Duh tak mana orang hideung cing. Ya. Di kopian. Terus manfaatna bihi sifaun linnasi. Ieu meureunanya matak madu sok dijadikeun obat dari semua penyakit. Diawali lamun naon teh nyaeta ku madu. Sabab nu dicanakna oge nu bersih, nu dikaluarkeun oge nu bersih, itu jadi obat. Inna fi dzalika laayatan liqaumi yatafakkarun. Hal seperti itu sebagai tanda bagi orang yang berpikir. Urang sambil dibahas ibu bapak, ternyata nu disebut lebah teh nya oge loba, tapi tadi dina ayat anu tadi dipiwarang nyatukna kana kembar dengan saukur kuli makanlah oleh kamu, bukan makanlah oleh kalian. Lebah teh sanes kalian, tapi kamu. Ternyata lebah teh itu terbagi kana 3 macam. Dina tafsir Al-Marabi itu penelitiannya disebutkeun lebah anu ngumpul di hiji tempat jalma ieu kanan aya. Tadina jero ieu teh aya 3. Anu kahiji ngaranna teh malikah. Malikah teh malikun teh raja, lamun malikatun berarti ratu. Oh ratu na ayeuna gede ieu. Lebah malikah, lebah ratu. Nah. Nu hoyong ningalna numpang pangkarna aya. Aya malikah baris numpang handapna. Aya deui lebah dinu riungan anu eta teh aya lebah zukur. Zukur teh punten
tina zakarun teh anu pameket tukang membuahi ieu mah. Jadi lamun teh mah ieu aya ratuna, lamun ieu ratu teh tukang ngalahirkeunana, tah ieu zukur datang untuk membuahi ngalahirkeun budak-budakna ti ieu ratu teh hiji. Gaweana teh kitu we eta cuma membuahi saja. Si ratu gaweana ngan saukur cicing, ngan saukur mimpin. Ari anu sok ngidar cenah atuh saha eta? Nu sok ngidar mah ngaranna teh nyaeta sagolah. Sagolah teh sublun, orang yang senantiasa sibuk, hewan yang senantiasa sibuk. Tanu init-initan mah tah eta jenis lebah ngaranna teh sagolah. Tapi sagolah mah lamun cek urang mah jenis kelamina hunsa. Naon ari hunsa teh? Hunsa teh teu puguh lalaki, teu puguh awewe. Da ari dunia lebah mah lamun awewe jadi ratu, lamun anu lalaki anu sok membuahi. Da ari ieu mah da tugasna tukang gawe, teu puguh, teuing lalaki, teuing awewe, hunsa. Waria bisa. Aya disebut waria mah nya beunana lalaki ngan jadi awewe gitunya atau banci lah benernya. Hari di Indonesia mah ibu aya 3 mun teu lalaki awewe, mun teu awewe banci. Leuheung di Thailand mah jenis kelamin teh 18. Aya lalaki, aya awewe. Aya lalaki resep ka lalaki, beda deui ngaranna. Aya awewe anu tomboy resep ka lalaki, beda deui ngaranna. Aya awewe anu tomboy resep ka awewe beda deui ngaranna. Itu dicantumkeun dina KTP. Jadi lamun teh mah ente ka Thailand papanggih jeung nu geulis cantang ku awewe. Kumaha carana hayang apa tingali we baru transfer ka WC umum, mun di WC umum nantung lalaki. Iya. Aya, geus ngelasan. Wihande ya kana lebah. Ya. Jadi lebah anu sok init-initan ruku Allah di luaran tadina dina surat An-Nahl wa auha rabbuka ila nahli dan Allah mewahyukan kepada Nahl ku Nahl lagi mufrad hiji dan Nahl anu banyak mah an-nuhul beberapa Nahl berarti Allah mengilhamkan ke lebah yang jenisnya sagolah. Jadi nu jenisna sagolah ieu lamun ieu jenisna sagolah ta ieu dipiwarang ku Allah mah sangka nyieun imah di gunung, nyieun imah dina tatangkalan, nyieun imah dina imah bangunan jelema. Tah, lebah nu jenisna sagolah dan nu jenisna ratu jeung nu jenisna zukur mah teu dititah gitu. Mata kalimat oge an-nahl ngaran surat oge an-nahl lain an-nuhul sabab jenis nu dititah teh an-nahl ieu. Wihandi kan tadi berartinya naon sumber nu urang diinum teh kahiji cai, nu kadua susu, nu katilu mah nyaeta madu. Terus ari cai hujan sok aya nu langsung dieueut aya tanpa diproses dulu. Si naros ya. Aya cai hujan ditanayan haus siup diinum aya aya tapi jarang juga namanya loloba ditanggeul heula. Da ari cai nyusu mah biasana sok dipake teh keur naon? Anu sok ngarukyah caina cai hujan. Nu sok ngarukyah caina cai hujan. Tukang pande, tukang nyeunan bedog, cai nu dipake teh cai hujan. Lain cai anu di sumur, tapi cai hujan. Tah ayeuna urang tinggal prosesna turunna hujan. Huwallazi anjala minas sama'i ma'an. Dialah Allah yang telah menurunkan dari langit ma'an air kersaha lakum untuk kalian. Minhu syarabun air dari
air hujan itu syarabun untuk kalian minum. Wa minhu syajarun yang cai hujan turun teh bisa menumbuhkan tumbuh-tumbuhan tatangkala gede atau jukut. Lamun jukut fihi tusimun, di tempat itu kamu bisa menggembala, bisa ngangon. Ya, bisa ngangon. Osok ngangon tara? Pernah ngangon? Setiap nabi itu pernah menjadi penggembala. Setiap nabi itu pernah menjadi penggembala. Nah, cing ayeuna naros. Ari cai hujan diturunkeun ti langit asalna di mana? Di awan. Sampai ke awan di mana? Di laut. Salian ti cai laut di mana? Di Walungan, di Citarum anu cai ngabau disedot diuapkeun ka luhur. Ya. Tina cai ompo ente ngompo dina wadah aqua alungkeun. Berang garing naik ka luhur. Ya. Cing ai pas turun deui ka bumi, caina bau hangseut teu? Caina bau cai kolomeran teu? Tah dirinya berenang tadi apa ra'aitumul ma'a alladzi tasrabun. Nah anjeun teu merhatikeun kana cai nu ku anjeun diinum, padahal samemeh ku anjeun diinum teh tina cai kolomeran, tina cai laut. Dan cai laut itu mau bisa langsung diinum. Ente minum cai laut bukan menghilangkan haus, bahkan terus lebih dahaga. Tapi pas turun cai laut, cai hujan, lamun teh antum wani biasa minum cai hujan langsung disium teu aya nu asin, mungkin aya asin sakedik cai hujan mah eta oge, tapi teu saasin cai laut. Terus teu sabau cai kolomeran, meskipun lamun teh mah cai hujan teh baheula awalna cai kolomeran anu mual ka luhur, sabab aya naon? Lamun diteraskeun dina surat Al-Waqiah anu ayat 68, dina nu mana nya tah? Tah. Anu aya a'antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu al-munzilun. Ayat 38 70 tadi ya. Baris ka-4 di handap. Itu terakhir baris ka-4 di handap. Nah anjeun anu nurunkeun eta cai teh minal muzni. Muzni teh itu awan bodas nu aya di luhur, nu aya di langit. Jadi aya awan anu pihujaneun, tapi ieu mah awan anu bodas, sok aya awan anu bodas. Awan anu bodas eta teh lamun ceuk urang mah ieu teh filterna cai. Pak Haji lamun teh mah cai anu dina sangyongna cai meunang ngeborna teh sok aya lamun teh hiji waktu mah kiruh atau mungkin bau. Tah sok diasupkeun heula kana bak atawa kana jolan di dinya teh nyieun filter nah karbon nah inyut. Nah seperti itu tugasna al-muzni teh ngabersihkeun cai yang nu bauna teh dileungitkeun kunaon ku al-muzni, awan bodas anu ngabogaan tugas pikeun nyaring cai anu baheula dicokot ti tina tani ti bumi, tina cai kolomeran, tina cai ompol ditaikeun ka luhur, tina cai laut ditaikeun ka luhur, pas turun deui mah dina kondisi geus bersih. Dan itu gratis. Sugan ku Allah dipenta biaya ke mersihanana teu 1000 sugan sagalon teu. Tah ieu meureunna anu urang priyogi diperhatikeun teh bentuk rasa syukur anu urang sok poho anu urang teu kainget. Al-muzni itu awan bentuknya putih, tugasna memfilter cai anu bau, cai anu kotor, tapi kajelema teh bersih deui, seger. Lawan nasa ja'alnahu ujajan falaula tashkurun, tadi tungtungan. Sekiranya kami menghendaki, niscaya kami akan menjadikan air hujan itu asin. Asin jeung bau kumaha we cai laut keur mah asin,
sok cicing di sisi laut ente keur ulin sok di sangkolok sok di sisi laut keur mah cai teh asin kata mah bau teh ini seperti gitu bau cai laut lamun keur urang anu biasa cicingna di gunung nyata kosna kurang nyaman kurang dihadai kan ya dina lembaran pertama baris terakhir wa arsalna riyaha lawaqi'a dan kami telah meniupkan angin untuk mengawinkan. Nah, jadi mengawinkan teh lain lemeh unggul hiji waktu mah angin itu bisa mengawinkan. Jadi angin itu bisa ngawinkan. Nah, kumaha cara ngawinkeunna? Urang taros deui ka guru IPA. Nah, ya. Kunaon cenah? Serbuk sari, ya. Tah nu serbuk sari kana putik teh karena itulah ya guru IPA terang ya dan dina kekebangan teh sarua aya nu bikan jeung aya nu jaluk siga tangkal korma jeung tangkal lengkeng haji tangkal lengkeng mah aya kelaminan mun pahaji melang tangkal lengkeng kudu apa ieu lengkeng teh jaluk atau bikan dan tangkal lengkeng mah nah itu kudu aya tangkal nu jalukna sarwa siga korma matak saur Nabi Muhammad antum a'lamu bi umuri dunyakum kumaha cara ngawinkeun korma mah anjeun leuwih apa data apa cuma Nabi Muhammad teh mana korma jaluk mana korma bikan lamun melakna jaluk moal buahan-buahan tapi simkuring lamun melak nu bikan di pahaji nu jalukna angin anu buahan korma anu abdi di pahaji moal teh jaluk jadi lebih enak angin lebih enak tukang awin teh terus fa'anzalna minas sama'i ma'an dan kami menurunkan dari langit itu air fa'asqaina umuhu dan kami memberikan minum kepada kalian wa ma antum bi khazinina dan bukanlah kalian yang menyimpannya. Ibu bapak ieu mah gambaran enteng na we lamun di bumi ibu di bumi bapak dan cai itu sok disimpen teh dina hiji wadah anu bentukna teh lamun teu biru warna teh oren sok disebut teh naon toren tah cai hujan teh ku Allah disimpen dina toren nu panggedena naon toren nu panggedena teh planet bumi tadi jero taneuh disimpen teh cai teh matak lamun hayang cai kemudian kudu dibor, kudu digali sebab di jero teh aya cai. Disimpan di dinya. Cai teh lain di lumpur-lumpur, di handap oge sami aya cai. Nah, jadi ku Allah diturunkeun dina hujan dibersihkeun ku awan, disimpan dina taneuh dina jero taneuh teh ku Allah diurus sadayana. Matak ditungtungan kalimat teh la ayatil liqaumi yatafakkarun atanapi kalimat teh palau la tashkurun nah anjeun teu mikir nah anjeun teu bersyukur tina perkara-perkara nu di luar nalar urang sadayana ternyata ku Allah geus dipanguruskeun ngan urang teu sadar. Terus nu rada panjang alam tarakan Allah yujzi sahaban. Tidakkah kamu melihat bahwa Allah menjadikan awan itu bergerak summa yu'allifu bainahu summa yaj'aluhu rukaman fataral wadqa yakhruju min hilalihi kemudian mengumpulkannya lalu dia menjadikannya bertumpuk-tumpuk maksudnya kieu nalika proses turunna hujan cai anu diangkat di bumi diuapkeun lamun di laut teh sapatinggalnya ngagulung geuningan siga angin puting beliung tapi itu bukan cai untuk ditarik ka luhur lobana sabaraha galon mesinna sakumaha gedena Allah ulang kumunina da ku mesin nu meunang ieu jelema mah tangtu moal bisa cai loba diangkat ka luhur disimpen dina awan eta teh ditumpuk-tumpuk ngagulung jeung lain didinya Allah ngutus angin dikumpulkeun di dinya dibawa ku angin ka tempat lain diturunkeun di tempat anu Allah berkehendak untuk diturunkan dina poe ayeuna aya ahli anu bisa nyieun hujan buatan
Tapi teu bisaeun di mana hujan eta kudu turun. Sabab anu nyieun angin jeung nu ngatur angin mah lain ilmuwan tapi Allah. Jadi kieu lamun papajar ya gaduh zat-zat kimia anu ke ngahasilkeun ti hujaneun aya jelema nu tiasa. Canak kana kapal bentukna teh termasuk di dalam teh aya uyah jeung zat-zat mulena Korea antara itu nya. Dipurangkeun di luhur dina awan teh lain awan anu biasa sebetulna awan anu geus katingali rada hideung purangkeun di dinya. Tah turunna hujan teu bisa diatur ku urang hujanna ye hayang di luhureun Masjid At-Taqwa teu bisa. Dan anu ngatur angin mah lain jelema diturunkeun di dieu ku Allah dianginkeun. Ternyata turunna teh lamun teh mah dicililin teu da Allah ngaturna. Urang mah saukur bisa nyieun hujan tapi teu bisa ngatur di mana hujan eta turun. Eta lah singkatna ayat ieu mah. Waladi arsalajana surat Al-Furqan ayat 48. Waladi arsala riyaha busran baina yaday rahmatin wa anjala minas sama'i ma'an tahuran. Dan dialah yang telah mengutus, mengirim, memerintahkan kepada angin busron sebagai membawa kabar berita gembira hujan ya. Baina yaday rahmatihi di bawah naungan, di bawah kekuasaan Allah. Wa anjala minas sama'i ma'an tahuran. Dan Allah menurunkan dari langit itu air yang bersih. Tapi dia berenang cai hujan bisa dipakai wudu. Padahal baheula cai hujan awalna teh tadi teh dicokot tina cai ombo, uapkeun ka luhur, tina cai kolongeran uapkeun ka luhur. Tapi pas geus turun deui mah cai hujan bisa dipakai minum, bisa dipakai mandi, bisa dipakai wudu. Bersih deui. Kunaon bersihna? Tadi teh aya awan nu disebutna teh al-muzni, awan anu nyaring dina hal-hal dibaueun jeung dikotoreun. Wajah terus ayat surat Al-Mursalat ayat 27 waja'alna fiha rawasiya samiqatin wa asqainakum ma'an furata. Dan kami jadikan padanya gunung-gunung yang tinggi dan kami berikan minum kamu dengan air yang tawar. Jadi nutulun teh cairna tos tawar, sudah tidak asin lagi, seger lamun teh mah diinum. Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Kamukah yang menurunkannya dari awan ataukah kami yang menurunkannya? Law nasahu ja'alnahu ujazan walau la tashkurun. Kalaulah kami menghendaki hujan itu turun dalam kondisi airnya itu asin. Sabab dina surat An-Nur anu di luhur hujan anu turun teh lain cai nu leutik tapi bentukna teh nyaeta es anu gede nu bentukna sagala di gunung. Ngan ku Allah di tema heula ku halilintar. Jadi aralin matak sok aya oge hujan anu pas turun teh hujan es batu eta sesakna dan di luhurna mah lain sagede kieu tapi sagede gunung. Kabayang lamun teh mah teu dicentar heula ku turunna sagede gunung kieu sakeun. Anu muragna sagede kieu wae kana mobilna hancur. Tah, ayeuna janten pertarosan ari halilintar eta teh seuneu atawa cai. Pas hujan dengan sampean ngagurila eta seuneu atawa cai. Hah? Seuneu di mana datangna? Lahirna seuneu eta teh di mana? Tah konsepna tadi teh wallahu ja'ala didda minal diddi. Allah menciptakan kebalikan itu dari kebalikannya. Hujan teh cai asalna di luhur mah es anu segede gunung galede tiis berarti di luhur mah. Tatina tiis eta ngaluarkeun panas. Bentukna teh nyaeta halilintar anu memecah gunung es nu tadi jadi laletik. Jadi kesimpulan maksudnya wallahu ja'ala didda minal diddi teh nu sapertos tadi teh lahirna istri teh tina kebalikanna nya eta pamaget
Nya kitu deui, panas itu dilahirkan dari dingin. Terang diciptakan dari gelap, tidak sabalikna. Terus kedua terakhir, wanjalna minas samai ma'an biqadarin, dan kami menurunkan dari langit itu air biqadarin dengan ukuran yang telah ditentukan. Fa'askannahu fil ardi, dan kami simpan dengan tenang, dengan tentram air tersebut cicing di bumi mana. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, dan pasti kami berkuasa untuk melenyapkannya. Hiji waktu cai teh bisa leungit lamun Allah kawasa. Mata aya pertarosan dina surat Al-Mulk, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran fama ya'tikum bima'in ma'in. Katakan Muhammad, terangkanlah kepadaku, jika sumber air kamu menjadi kering, maka siapa yang akan memberimu air yang mengalir? Jadi suatu saat kalau Allah menghendaki cai teh bisa wae garing. Eueuh kawehanana ngan tah tidinya beureun urang kakara butuh nu disebut cai teh. Kakara urang berpikir geuningan cai teh penting. Tah, ibu miwah bapak anu kusim kuring dihormat, ieu panginten sumber-sumber cai anu aya di laut, anu aya di nu aya dina Al-Qur'an nyaeta biasa dicanakna tina cai hujan, tina naon deui susu, teras tina madu. Anu terakhir salah satu ayat kalangkung wa minas samaroti, tina buah-buahan anu diperes aya cairna itu bisa diminum. Anu intina masalah awalnya itu tina cair hujan. Ibu nyewah bapak anu kusim dihormat, kakira-kira tarosna eta kalepatan disikuring apun teu kasukun. Mudah-mudahan jadi anu kirana, mudah-mudahan jadi penyemangat kekurang sadayangan sangkan ibu sareng bapak milarian deui sumber-sumber anu paling utama. Akhirul kalam, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah